tah kudu nama jalmi anu balenghar teh perhatoskeun jalmi-jalmi aralit anu usaha laleutik bungahkeun ku dipeseran daganganna. Ulah ieu mah di supermarket teh balanya teh. Tapi ka kangkung, tarigu, minyak di supermarket kabeh. Tah pedagang laleutik anu butuh dahar jang sapopoe anu kudu dipeseran mah kitu. Anu dagang laleutik mah jang dahar sapopoe, ari anu di supermarket mah da eta maneang beunghar. Teu dipeser sapoe dua poe mah da moal kudu bangkrut da geus bala leunghar. Beda jeung pedagang laleutik. Teu payu sapoe tepan geus we teu aya jang bekal sapoe eta. Kabunga hirup mah aya dina ngabungahkeun jeung nguntungkeun jelema butuh hadirin. Nalika barungah diuntungkeun ku urang, da bunga atuh hatetenya hadirin. Hatur nuhun ibu bapak atos ngaborong dagangan abdi. Mugia cing berkah salamet. Ditamih-tamih rejeki anu berkah disarolehkeun murang kalihna. Atuh da bunga hatetenya hadirin. Didoakeun ku jalmi. Doana jelema aralit mah diijabah ta doana ku Allah.